Aya naon, Neng? Geulis aya naon? Akang mah. Wah, serius, serius. Sila, Kang, sila. Batur mah geus ka Mekah geus meuli sawah geus nyabereskeun imah duitna loba serba mewah serba megah akang mana tong oh, kamajuan hirup teh cicing tong ngalawan tong ngalawan da moal meunang moal para urang mah bieuna mun dua mana opat ninge urang antep mana ngopetkeun campak meja ieu de ucing de ucing ieu atawa aing ka jamaah teh dua jam ngawek-wek si Ete antepan lo jatuh di mana cici entong agar si buce jangan lo mah kabur mahal ngomong asu oke yang lainnya lah beres ngus dua jam ke arah giliran ulang naik atos nyariosna ngus bios nu akang nyarios pek kadinya ngomong naon ai dengek jawaban ate tong saruana serius entong da awe mah otakna ngan ukur hiji urang mah salapan tiap kudu salapan teu bisa mikir elek kudu hiji jawab lalaunan bari nyariosna heureuy neng saur saha akang eueuh kamajuan aya teh bukti aya eta budak 13 pan paling keong mah gitu patut diobongkeun ka majuan gitu mah hari eneng moal 13 kitu mun teu mundur maju sok mun akang mundur terus moal 13 kitu sekali-kali mah aya maju indah-indah ya. Aku lo gitu pan paling ngewa mana seri deh itu aku cowok pan masalah tadi amak ini jadi lengit gitu. Aku seri mah ngewa mah pentingnya benang deh lagi deh jadi barengkah tika sepuan singkir ke orang kamera dah ya sok pekatinya amalia-amalia yang pasti saat kekubur orang anu saya cik agama lanjut ke guru urang ningalkeun pasantren di dieu aya majelis, aya pondok, aya masjid, kanggo berjamaah, kanggo panginten ieu, ngadidik para urang kali di dieu raskeun perjuangan anjeunna, anjeunna bakal gembira. Al-Hafidz Al-Imam Jalaluddin Ibnu Abdul Asyuti dina kudungan bait 893 nyeres dieu tentang pentingna urang perjuangan diteraskeun ku para penerus. Ali ida sirtu korina romsi tanpa uni dakwatuhu pibuksi Ali harap taroji ayala Ali semoga kaula berharap di dasir tu pas kaula geus jadi korina romsi penghuni kubur kaula ngajeropong jero kubur ngan ukur badan sakujur sorangan teu boga batur maka ulah ngarap-ngarap tanpa unida watuhu kiriman ti anak ti baraya ti tatangga ti urang lembur pangersa kasepuan ayeuna dihaolkeun anu kagenepna anjeunna teh ngatos-ngatos kiriman doa komo ti santrina komo ti putrana komo ti incuna komo ti mantuna anu komo karantos di pasihan ilmu ku anjeunna anjeunna gembira pisan Ali ida sirtu korina romsi tanpa uni dakwatu pibusi manfaat ka kami dakwatu doa nanti minantu doa nanti putra putu doa nanti alumni anu tangtu doa nanti masyarakat bersatu ku kami bakal ditunggu man bayitu fil kopri ila kalgori kilmu gowas yang terjur dakwatan min abin au min au ahin au ladin au sodik maizalai kutukan alumina dunia wa mafiha mai di jero kubur ila kalgori mulai ke sama jamaah anu tenggelam alu gowas dibatul wawin musyadada ayat tolibin di ayu gosa hayang ditulungan yang tadi dakwatan ngantos-ngantos kiriman dua dertetik kamari ratiban ngas Quran marhabaan selawatan sodakohan dikirimkan ke almarhum di situ maka faida laikotu kiriman doa kurang mah dibaca tapi patiah anu dibaca kurang teh ku malaikat sibuk di packing malaikat teh pas maca amal patiah
Waduh, langsung parcel. Kulhu set. Pakai paket dan pack. Wah. Oh, nih, selamat mungkin ya. Eh. Apa? Jadi memang saya. Tinggal ini kita intihab salatnya Imam Jabir. Dipakai, dipacking. Sedemikian rupa ditutup cawan-cawan cahaya. Fatihah, kulhu, mu'awidatet menjadi satu parsel tinda. Langsung malaikat dibawa dikirim. Kiriman siap datang. Datangkan itu paket-paket. Ayo, paket. Ayo, ayo. Ayo, orang Cimango. Rata-rata kedatangan tamu. Tok-tok-tok paket-paket. Kata salah kira nangis. Masa hanu pesan. Aduh. Ah, punten cina iya teka. Atas nama cina si teteh. Mau jakak, mohon. Ayo bayar di kehet. Tahe teteh. Datang kan itu. Hadaya tuh. Ya, cek dia ya. Bahwa cina. Kiriman kami eta merupakan jadi hadiah. Anna du'a'a ajma'al ulama'u ala anna du'a'a lil amwat yan pauhum wa yasiluhum sawabuhu wa anna hadayal ahyal amwat ad-du'a'u wal istighfar. Langsung dikirimkan kaditu dua-dua nutan di awasin teh. Jika masuk malaikat datang kaditu. Kuma para datang kaditu. Baina lahi kotlu kanat ahabba ilaih minat dunia wa mafia. Barang data itu hadiah. Oh, almarhum diri itu lebih cinta, lebih bahagia dikiriman hadiah ku amang tea daripada dikiriman barang-barang dunia. Sohibul hal pengasa apa? Guru urang. Oke, non sila indung bapak urang lu saya di alam baka. Ku amang dikiriman ninja. Amang kekarak beli motor ninja. Bawa kuburan bapak. Bari ngomong, pak nih hidung. Sepun moal, moal. Kehayangan kiriman bangsa ninja Kaila Agia. Kehayangan. Komor kiriman, urut surut upah urut. Moal hayangan. Maka koyong nate dikiriman mak jeng di sodakohan. Tak kuatan pak umayitan. Manfaat kamayit sodakotun waduhun sodakoh jeng doa. Mudah-mudahan para tuan sudah kau kecumping ke anjingan. Alpas tua dibacakan, Quran dibacakan, cumping ke anjingan. Anjing ayat dina gembira. Kilas balik nak, mungkin anjingan di situ bakal ngaduakan kapal pusat kamantuk. Innal majida layak profi kubri tu solahi awalan. Sesungguhnya mayit di jero kubur ini saya kegembira, bakal gembira. Gembira terus menerus ila yaumil kiamah. Sebab naon disolahi auladi ketika anak incu nate kompak bersama melangkah sarua gotong royong saling eredan sapa pahit sa manis ada maka saya teraskan pesantren teraskan pengajian masyarakatna pagahan masjidna berjamaah ditingkatkan anjing anak sorogan insyaallah anjing almarhum ayah dina kegembira insya Allah mudah-mudahan kurang suping singkeng yang kebaikan yakni kurang sing resep ke para alimin ulama resep kanak pelajaran-pelajaran pesantren ini sepali naskah yang kuning tinggal ijing maca bahwa emang kue kiamah bakal disapaatan ke 16 golongan golongan pertama ses golongan anu pembuka pertama daripada syafaat adalah kangjeng Rasulullah setelah sang baginda Rasulullah bakal nyapaatan teh mandat ke para malaikat malaikat dipersihan ayo lagi dan nyapaatan terus beres malaikat para syuhada terus para solihin terus para ulama terus guru ngaji tangke nu bakal nyapaatan amang di poe kiamah teh guru ngaji amang bakal nyapaatan amang di poe kiamah penting teh sapaat di poe kiamah setelah sang baginda nabi nu bakal nyapaatan saha guru ngaji maka orang ieu nu partos kengeng ilmu ti anjeunna sing manfaat di poe kiamah anjeunna sing bapai ka urang sapa sapa nu teu disangka aya sapaat teh datang teh ti para santri matak masyarakat sekitar di dia kasanti kudu bageun lu bakal nyapaatan apa itu di luhur tuh wah wonten tentu tadi ngahalulang geus sudah pias di halulang dahar moalnya itu
Hidup santri. Hidup. Hidup santri. Hidup. Santri idil patah hasbah hati kau dihirupi waktu malam ya tak hilang yang tapi panas alur mana na ayu jirona minaria mono ipan ujurona jam 2 penting balik tu pakai baju besi di laan NPO balik garo Wanau aula awalan ayu nama ini kalah modona ayu nama kata kelas imun alu pelah di sunata kubungna di luhur eta mah kelasna kelas dua makhluk eta mah ada wa inna durorol tayari wa kurorol badi wal ma'ani tahdi illa mawa ridin syarifah santri mah kitu ai santri mah ieu mah santri teh handset ngarenset semua beres mah santri handset mah kacau dong. Ngapakeun santri mah sok apakeun warokot teh walab duman li akilin walab duma li goirihi walab duain bihima talar sok kadinya ya talar minimal balik ka imah 20 kitab kudu katalar matan-matan di Bogor aya nu katalar 70 kitab duh panajingan teh indah der alfiah der juan magnun der jurumiahna der jubat hafal dar kaitu naon manhajul nador ilmu asar alfiyah syuti nyaho ngarti geufan indah teh ieu mah dikobong teh labeng casang Tadihan di kobong lah, jelos. Apa yang kawatan? Saya tidak ikhlas. Kacau, kacau. Bahaya Latin yang menimpa kita dunia saat ini adalah media. Iya media kacau ya. Jeung nu kana teh lain santri ukur jeung kiai na. Bor. Kiai na beut. Kacau kacau. Kacau kacau. Pan budak dicarekan ku bapana sama pe ngah we. Ha bener. Ha pe teh teu. Budak teh isuk teh hape ke head mah. Rebut ku bapana. Eh langsung. Bare ka mana? Siap bolta. Mending urus ya. Nyawa perlu pakai put. Bari sunat. Insya. Hidup santri. Siap imuniti. Siap. Ngomong gak atuh. Siap jurumia siap. Ya, betul lah. Iya. Kacau santai isuk-isuk HS. Berangna PS. Sore SMS. Maka masa depan moal sukses. Wah hirup moal beres. Wah kehidupan kencesa. Mudah-mudahan kemana santri ini dia barokah kesebuan terbuka.
Resep karena ngaji, karena ngaji teh nya ningali Alfia teh ya kumaha ningali pepes lubang. Dibuka Alfia teh. Ningali Alfia teh ningali pepes lubang. Pepes lubang kah nya. Pepes lubang. Song beureuk. Tambah sambal. Beujeung. Kurung lengka. Rambut dewean. Aduh, lemoak. Pedo. Tani ali Alper, dia lengka sama wasau gua surupan NBR selalu seta Alfiah indah ya. Ngaji Fathul Qorib ngeunaan ngaji Fathul Muindah seta eta tanda ilmu barokah bari manfaat. Semoga anu parantos dijalankeun ku guru urang sing dilaksanakeun ku para pengeras. Amin. Sing kabangi ku urang sadaya yeuh surane kota santri anu masanten di wilayah Sukabumi rata-rata urang surade aya. Mangu urang surade aya, Kalumi aya, Cigadong aya, Cipriangan aya, Bodoyong aya, Cibureum ngaraya di Anido ngampar. Di mana surade? Hidup surade. Hidup surade. Lain singkatan surade teh. Di sudah rada gede. Surahan ade eta surate surahanana ade punya mudah-mudahan lah si hasil yang manfaat. Amin. Surade kebon Kiai Tegal Ulama. Amin. Moal benjot terus panginten ka Ci Kolotok komunikasi aya wae teh di pamijahan kerja dong di poek mana itu makan kaci rebuan ke jarang lo geduk ini lupa di jeruk mas gimana ya silakan di mana mana ayah hidup surade hidup surade ilmu orang sing nama karena nggak ada dupa santren di mana mana seraya nih alumni alumni anu pertos ngawas di mana wae oke tapa sing teraskan karena perjuangan dia insya sakitul kafiatur usikum wa rahmatullahi wabarakatuh.